Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji sinareng syukur hayu urang sami-sami panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala nu parantos masihan hikmat iman Islam sareng sehat. Ku kituna urang tiasa kempel ngariung dina ieu tempat dina kaayaan sehat walafiat. Teu hilap shalawat sinareng salam hayu urang sadaya haturkan ka junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargana, ka para sahabatna sareng ka urang sadayana anu insyaallah tumut sareng taat kana ajaran mantena. Amin ya robbal alamin. Saterasna simkuring ngahanturkeun hatur nuhun kanggo pangatur acara anu parantos masihan tos kangge abdi ngadugikeun biantara di payunan rerencangan sadayana. Hadirin anu simkuring dipihormat, judul biantara anu bade didugikeun ku simkuring nyaeta ngajaga kabersihan sakola. Eta teh salah sawios kawajiban urang sadayana. Meh urang teh betah diajarna. Sapertos hadis inna zofatu minal iman. Nu hartosna kabersihan teh sabagian tina iman. Mun urang sarera ngajaga kabersihan, tungutna kaasup jalma anu ngalakukeun parentah Allah Subhanahu wa taala. Salian ti eta manfaat tina ngajaga kabersihan sakola teh nyaeta pikeun kanyamanan urang diajar. Sok ayeuna bayangkeun, lamun urang sadaya diajar dina tempat nu bararau sampah jeung rea kebul, pasti urangna ge teu betah. Guru-guru oge sami siga kitu lamun kelas urang sadaya kelasnya karotor. Pasti teu betahan tuluy menta kelasna dibersihan heula lamun rek diajar. Manfaat anu sanesna tina urang ngaraksa kabersihan sakola teh urang sadaya moal bakal kakenaan penyakit sapertos malaria, DBD, jeung sajabana. Kabeh panyakit teh sarangna tinu sampah jeung sajabana. Pikeun ngajaga kabersihan sakola dina hate urang sadaya kudu diterapkan sikap atawa inisiatif pikeun ngajaga kabersihan. Sakola kuduna mah ngayakeun kagiatan bebersih sekolah babarengan sapertos jumsih atawa Jumat bersih. Kasimpulanna, urang sadaya kudu ngajaga kabersihan sekolah pikeun kanyamanan diajar, sangkan diajar jeung nu ngajar bartah cicing di sakola. Minimal urang ngajaga kabersihan sakola nyaeta tong miceun sampah sangeunahna. Sabab mun urang miceun sampah sangeunahna, tangtu bakal di mana-mana jeung jadi sarang penyakit. Rupina mungkin sakitu wae biantara nu tiasa simkuring hanturkeun, mugi-mugi aya mangpaatna kanggo sadayana. Hapunten bilih aya kalepatan dina ngadugikeunna. Hatur nuhun tina sagala perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.